Yanto mana? Yanto. Bila Perancis, ya. Nah, kan anu ka anu ka Kota Baru mah kanan ka Palasari nya, anu ka dia mah anu lurus na teras. Mun tra mun atang bade uihna lewat Raja Mandala kan. Teras we kali itu ngambil kiri ulah ka kanan. Abun ka kanan mah ke keluar Kota Baru. Ke tah ka tas dia tah. Tas dia menakan aya kan aya jalan rada kitu tah. Mundur bade mundur. Ka Raja Mandala mah ka kiri. Thank you.
Seram, bang, seram. Nah, semua toh. Serata. Tuh, sampai rumah tuh. Jalan ya. Jalan langsung.